Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda adu dimana be ayana. Alhamdulillah kalayan kudratillahi robbi qadar tinu maha kawasa urang sadayana tiasa ditepang dangu kendai sareng sim kuring kang tile dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Urang nuluykeun hanca carita anu katunda mitra dina judul ning carita awewe kajajaden anu mana ieu carita teh hasil buah karya atanapi karangan Amburos ti Palihan Bandung. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu katunda. Pedaran kang tele kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kayaan sarkum anu mana harita parantos nya tujuan yen anu karugian domba walatan diserot getihna ku Nyi Sawitri rek digantian samalah digantian teh domba hiji janten 3. Kumaha atuh mitra lajenganana ieu carita sumangga langkung paos nama urang sami-sami bandungan deui ku sadayana. Kumaha lamun domba abah yang sarkum? Nah rek diganti? Da domba abah oge baheula pae samalah paheulana harita teh. Tanya Bah Omon anu harita kanyawan geus aya di dinya. Sami abah. Domba abah oge rek diganti domba hiji jadi 3. Samalah lain ngan saukur domba aki uho jeung domba abah hungkul anu rek diganti teh. Tapi domba anu sajena oge anu dilaporkeun kasebut paeh dibinasa ku siluman sakabehna rek diganti. Tah kumaha lamun kitu? Nya syukur atuh ari kitu mah. Ceuk Bah Omon bari seuri kitu deui anu sajena. Sakur anu dombana paeh mah rek diganti ku sarkum. Nya puguh bae sararea bunga anu satadina ambek ka sarkum ayeuna jadi ngurangan ari ngadenge rek diganti mah. Komo deui hiji domba rek diganti 3 anu tangtu bakal nguntungkeun ka maranehna. Nya anu saterusna mah urusan domba geus rengse kalayan hade. Tah urusan domba anu paeh geus rengse ari dibadamikeun mah. Ayeuna tinggal urusan anu kulawargana jadi korban. Nah rek menta kumaha? Nah rek keukeuh ngalaporkeun kuring ka polisi. Sok bae eta mah bebas. Pilih jalan mana anu hade. Sararea teu kudu hariwang sabab kuring moal rek ingkar tina tanggung jawab. Tapi lamun kuring bisa menta, kumaha lamun ieu pasoalan urang rengsekeun ku cara kakulawargaan? Nya tapi kumaha carana? Lantaran nyawa jelema mah tangtu moal bisa diganti ku domba. Jadi dina hal ieu teu bisa disarwakeun atuh euy. Ceuk Mang Uca kulawargana Ajat anu di lembur babakan teh. Tangtu Mang. Nyawa jelema mah teu bisa digantian ku duit.
Samalah kuring teu boga maksud rek nyaruakeun nyawa domba jeung nyawa jelema. Ya terus kumaha maksudna? Tanya Mang Uca bari melong. Nya lamun sararea sapuk mah nya. Kuring boga niat rek mere duit minangka tanda rasa milu bela sungkawa ka kulawargana korban. Nya ku ayana eta duit pasti bisa dimangpaatkeun ku kulawargana anu ngabutuhkeun. Nya contoh siga kulawargana si Uyeh. Manehna maot ninggalkeun anakna 2 sarta laleutik keneh. Anu tangtu butuh ku biaya pikeun kahareupna. Tapi sararea kudu inget sarta kudu dicatat. Kuring mere duit teh lain ngagantian nyawa, tapi ieu mah duit tanda kuring milu bela sungkawa. Sarta bukti tina bentuk tanggung jawab kuring. Tah kitu kumaha sararea satuju? Nya satuju lamun kitu mah. Tapi sabaraha jumlah duitna? Laina naon kuring mah nanya kitu sote lantaran kudu jelas heula sangkan kuring bisa mere beja ka kulawargana si Iyep. Ceuk si Edoy minangka ngawakilan kulawargana si Iyep. Anu harita eueuh di dinya ari sabab indungna si Iyep cicing di imah lanceukna nu awewe. Da puguh kayaanna geus kolot sarta geus teu boga barang gawena naon. Da puguh kayaanna geus kolot sarta geus teu bisa barang gawena naon. Hog lamun hayang nyaho mah Edoy. Jumlah duitna rek disebutkeun kuring rek mere duit ka kulawargana korban. Anu jumlahna 2 juta rupiah. Tah kumaha lamun sakitun harek ditarima? Tanya Sarkum. Ditanya kitu Mang Daroji, si Edoy, Mang Uca jeung Amran silih reret. Teu lilapok Mang Amran ngomong kalayan tandas. Ambung kuring mah. Sarta moal narima lamun ukur sakitu mah. Nah duit sakitu kurang gede nurutkeun maneh Amran. Ya heueuh atuh kurang gede Sarkum. Samalah teu sabanding jeung kasedih anu karasa ku kuring sakulawarga. Jadi hayangna sakumaha atuh? Tanya Sarkum bari melong ka Mang Amran. 2,5 juta. Kuring hayang 2,5 juta. Tah lamun sanggup sakitu, ieu pasoalan terengse nepi ka dieu. Moal aya deui tungtutan anu sejen. Sarta silaing Sarkum ku kuring sakulawarga rek dihampura. Sakitu tah kayang kuring mah. Kumaha silaing sanggup Sarkum? Ceuk Mang Amran tandas. Gasa asa menta duit anu jumlahna 2,5 juta. 2,5 juta. Hog Amran lah kuring sanggup nyumponan kana eta pamenta. Ngan bae tangtu moal ayeuna duitna. Sabab kuring perlu waktu keur ngayakeuna. Oh, da lain saeutik atuh. Sajabat ti kitu lain ngan ukur saurang. Ya teu da naon kitu oge. Tapi naha sabaraha lila waktu anu dibutuhkeun ku maneh Sarkum. Lantaran ari kahayang mah ulah lila teuing. Ya ulah lila teuing atuh euy. Ceuk Mang Uca ngengklokan lantaran kahayang manehna oge waktuna ulah lila teuing. Sabab inggih Sarkum teu nyumponan kana jangjina. Sabulan lah, kuring menta waktu sabulan. Alah, embung sabulan mah lila teuing. Pek bae ku kuring dibere waktu 2 minggu Sarkum. Geus kitu jejeg eueuh anu tawan deui ah. Tembal Mang Daroji tandas. Manehna mere waktu 2 minggu ka Sarkum. Nyahog atulah. Sok sanajan waktu anu dibikeun samporet. Tapi ku kuring rek diusahakeun supaya bisa nyumponan pamenta sararea dina waktu 2 minggu. Tas sakitu we kuring mah. Jadi geus pabadamian rengse nepi ka dieu. Saterusna daragoan we di imah masing-masing. Geus rengse ayeuna mah urusan teh. Tah ayeuna hayu sararea urang badalik. Permios jeung Sarkum sesa-siluman. Ceuk Mang Daroji sanggeusna nyarita kitu terus ngaleos indi tah hayang loba deui cacarita. Samalah anu sejenna oge terus bubar ninggalkeun eta tempat. Ningali kitu Sarkum rumenghap narik napas panjang bari melong kanu pating laleos. Bapak, kumaha salira teu sawios-wios? Tanya Jang Panji hariwang kanu jadi bapana. Sok sieun geuringna jadi parna. Henteu Jang. Walon Sarkum terus ngaleos sup ka jero imah.
Lempangna sasampoyongan dada karasa nyeri jeung eungap. Ujang Panji buru-buru dibeyeng terus sena diuk dina korsi sor diasongan cai. Regot-regot Sarkum nginum gek Jang Panji jeung si Ojai dariuk. Samalah manah oge nyamperkeun gek diuk teu jauh ti anakna. Ujang, hidup tang tugas nyaksian kanu bieu kajadian. Sumuhun leres Pak saterasna kumaha. Ieu Ujang, kulantaran ayeuna bapa teh acan cager pisan. Tang tumual wakabisa udar ider kaditu kadieu. Sedengkeun bapa ngabogaan pasoalan gede anu kudu sagancangna direngsekeun dina waktu 2 minggu. Tah ku sabab kitu, bapa teh rek merih bantuan ka hidap. Sangka nepungan babaturan bapa anu baru gajongko di pasar. Saterusna plak tawarkeun imah, sawah, kebon atawa naon bae anu sakirana gancang payu. Sabab bapa butuh duit keur nyumpunan tanggung jawab bapa. Kajeun teuing sok paribasana dijual murah oge anu penting mah tereh jadi duit. Ceuk Sarkum nyaritana daria pisan. Menta bantuan kanu jadi anakna sangkan Jang Panji nepungan sakabeh babaturan anu baru gajongko di pasar. Ceuk pikirna sugan jeung sugan babaturana aya nu rek meuli tanah, imah atawa naon bae. Sumuhun mangga Bapa. Tangtos ku abdi bade dijalankeun. Oh syukur nya sangkan aya batur mah. Men tadi baturan bae atuh ku si Kemen. Sabab manehna geus warau sakabeh babaturan bapa. Tapi lamun engke manehna geus balik nganturkeun Mbah Ukim. Mangga Pak. Tah kitu Jang tugas ti bapa. Tah ayeuna maneh Ojai. Sarua ku akang ge rek dipenta bantuan sangka nawarkeun imah, sawah, kebon jeung naon bae anu sakirana gancang jadi duit. Sok tawarkeun ka sing saha bae nya susuganan aya anu butuh. Lantaran sanajan akang geus nawarkeun ke babaturan anu aya di pasar oge. Acan tangtu dibeuli ku maranehna. Jadi sok tawarkeun ka nulian. Soal harga mangke bisa dibadamikeun. Samalah tawarkeun imah ka Mang Udung susuganan manehna butuheun ka imah keur anakna anu geus rumah tangga. Ceuk Sarkum nitah nawarkeun imah ka Mang Udung. Saha nu nyaho Mang Udung butuh keur anakna nu geus rumah tangga sareta can boga imah. Mangga Kang. Keun lah soal eta mah ku abdi rek ditawarkeun. Samalang ke sore Mang Udung rek ditepungan. Dari ayeuna mah geus pasti eueuh lantaran indit ka pasar. Sok buru-burunya lamun bisa masa gancangna. Nya sanggeus kitu mah pabadamian terengse. Di harita mitra Jang Panji jeung si Ojai terus nawarkeun tanah, sawah jeung imah Sarkum lantaran hayang gancang jadi duit. Singkat carita waktu 2 minggu geus kasorang. Duit anu dibutuhkeun ku Sarkum geus ngumpul. Anu saterusna ulah warga korban jeung anu baroga domba diondang sangkan datang ka imahna. Nya teu hararese sakabehna daratang terus kukek dariuk ngariung menirempeg disaksian ku Pak RT palebe. Nya kitu deui Sarkum sakula warga. Didinya Sarkum cacarita anu netelakeun menta dihampura ka salarea. Sarata sakabehna oge ngahampura kana pamenta Sarkum. Satuluyna harita keneh duit anu jumlahna 2,5 juta teh dipasrahkeun ka masing-masing kula wargana korban. Di antarana ka kulawargana Nyi Oneng, si Iyep, si Uyeh, Ajat, Mbah Ijon, minangka bentuk tina tanggung jawab Sarkum. Samalah anu baroga domba oge harita geus digantian ku harga domba hiji jadi 3. Nya puguh sararea jadi bunga lantaran kanyeri asa kaubaran. Nya bareng jeung kitu torojol aya 5 urang jalma daratang tapi teu wau saha-sahana. Lantaran lain urang dinya. Tapi sanajan kitu gancang ku Sarkum ditarima sarta ditanya anu jadi keperluana. Ditanya kitu kuno boga imah. Salah saurang tinu 5an anu ngakuna tua kampung di lemburna. Harita gancang nepikeun keperluana anu ngajelaskeun kira-kira 10 tahun anu kaliwat.
Di lemburna aya orok maot mut-munana gorowong getihna saat aya anu nyerot. Tapi eta kajadian kapanggih isukna lantaran indung bapana peuting saretibra teu inget kana nanaon kawas anu keuna ku sirap. Anu akhirna poe isukna kayaan lembur jadi guyur lantaran indung jeung bapana manggihan anakna geus teu nyawaan. Kitu keterangan ti patua kampung Lembur Sejen samalah terus ditumbu ku keterangan ti indung bapana orok anu harita aya di dinya. Dikuatkeun deui ku keterangan ti dua urang tatangga anu baheula kungsi nyaraksian basaya kajadian orok anu maot di lemburna. Sakabehna dicaritakeun ka Sarkum sarta disaraksian ku nu sakur araya di dinya. Ari patua kampung jeung indung bapana harita datang ka dinya teh boga maksud rek menta tanggung jawab ari sabab geus lila ngadenge kana bejana. Lamun di lembur Cibubuay geus loba jalma jeung domba anu jadi korban siluman. Samalah silumana geus kanyahoan tayalian ti Nyi Sawitri pamajikan juragan Sarkum. Sarta ayeuna geus kabuka, samalah bejana geus nerekab ka mana-mana. Narima keterangan kitu Sarkum geus teu hayang loba deui carita. Harita kene Sarkum mere jawaban lamun diri narek tanggung jawab sarua jeung ka korban anu sejena. Nya atuh barang ngadenge kitu mah semah anu limaan teh ngarasa bunga. Saterusna mah Sarkum masrahkeun duit anu jumlahna sarua jeung anu sejena. Nya atuh sanggeus kitu sagala urusan rengse anu ngariung sakabehna terus bubar barali ka imahna bari mawa hate anu rugina. Nya kitu di Sarkum ku ayeuna mah hatena ngarasa ngemplong lantaran geus bisa nyumponan tanggung jawabna. Sok sanaajan ku ayeuna harta bandana Sarkum ngurangan, tapi keur dirina geus teu jadi masalah. Lantaran anu penting geus nyumponan tungtutan kulawargana korban ngarah ka hareupna teu matak jadi ganjelan. Gancangna carita waktu sabulan geus kaliwat mitra. Kaayaan Sarkum geus cager deui sabihara-sabihari, tapi ku ayeuna mah geus teu jadi jelema anu pangbeungharna. Samalah harta bandana oge teu loba ukurnya saimah hiji anu ditempatan. Sawah sagunduk jeung kebon anu tempatna aya di sisi jalan. Sedengkeun anu sejena mah geus dijual di antarana imah dua, sawah jeung kebon aya kana sababaraha gondok. Kitu deui balong jeung mobil sedan anu biasa sok dipake lamun indit kadayeuh eta oge dijual. Lantaran dina waktu anu salila sabulan teh hampir unggal poe sok aya we jelema anu daratang sarta boga maksud menta ganti rugi alatan domba maranehna paeh, alatan beheungna gorowong kawas aya anu ngegel. Kitu cenah keterangan nama. Nya lamun diakurkeun ciri-cirina teu beda jeung domba anu paraeh akibat diserot getihna ku siluman kelong. Lamun seug dikumpulkeun tetela loba pisan domba anu geus jadi korban. Tapi sanajan kitu sakabehna ku Sarkum digantian, domba hiji jadi 3. Ceuk pikirna kajenting sok sanajan sakabeh harta bandana kudu beak oge. Anu penting hirupna geus eueuh patula patali jeung siluman. Kocapkeun dina hiji poe, Sarkum harita keur diuk di teras pano neuteub ka hareup ngawaskeun ka pakarangan. Sabot keur kitu torojol Jang Panji gek diuk gigireun bapana. Bapak kumaha kayaan salira ayeuna? Nah tos teu aya anu karaos? Tanya Jang Panji bari melong ka bapana. Meunang pananya kitu Sarkum gancang awalon bari neuteub ka anakna. Alhamdulillah Jang. Ku ayeuna mah bapa teh geus cager sarta eueuh anu karasa. Samalah isuk atawa pageto bapa teh rek ngamimitian deui ngajalankeun usaha. Sabab geus karesel balas lila teuing cicing di imah. Saja batik itu segala rupa pasoalan geus rengse ayeuna mah. Bapa teh ngarasa bunga asa ngemplong kana hate. Tah kitu anu dirasakeun ku bapa teh. Alhamdulillah nya nuhun atuh pami kitu mah Pak. Abdi kalintang ngaraos bingah. Ningali bapa tos damang di sabihara-sabihari. Walon Jang Panji paromana bear marah mai. Ate ngarasa bunga jeung lugina. Ujang, sagala pasoalan ayeuna geus rengse.
Eta sakabehna oge lantaran jasana hidup di bantuan ku Bah Ukim. Nepi ka bisa nyalametkeun bapa tina cangkraman eta siluman. Samalah Ujang oge geus bisa nyalametkeun anu jadi indung Nyi Sarah jeung sakumna urang lembur. Dahari talamun eueuh Ujang jeung Bah Ukim mah cantang tu panyamaran si Sawitri teh baris kabongkar. Nya kawasna nepi ka ayeuna bapa teh bakal tuluy hirup jeung siluman. Samalah moal henteu bakal leuwih loba deui jalma anu jadi korban. Tah kulantaran kitu bapa teh kacidang nuhunkeun ka hidap. Tetela tekad hidup anu baheula keukeuh hayang init masantren teh teu nyalahan. Boro ku bapa teu disatujuan harita teh. Samalah salila hidup diajar di pasantren. Sapeser oge bapa teh teu pisan mere biaya keur bubutuh hidup. Lantaran bapa keheul alatan Ujang teu ngaguguk kana kahayang anu jadi kolot. Kusabab kitu ayeuna bapa rek menta dihampura tina sagala kasalahan. Sarta hampura geus teu percaya kana caritaan hidup. Ceuk Sarkum nyaritana Daria. Ngedalkeun menta dihampura ka Jang Panji anakna anu salila 10 tahun leuwih tuning teu diurus. Samalah sakali oge teu kungsi neang lantaran ku harita Sarkum ngarasa teu dihargaan kuno jadi anakna. Bapak, perkawis eta mah tos bae ulah diguar deui. Margi sadayana oge parantos kalangkung. Sajabi ti kitu tangtos ku abdi parantos dihapunten Pak. Samali sawangsulna abdi oge kedah dihapunten ku Bapak. Syukur atuh Ujang hidup geus daek kahampura ka Bapak. Bapak ngarasa bungah anu taya hinggana. Sarta reueus boga anak kawas hidup teh. Anu saterusna kumaha ayeuna rancana hidup? Sabab hidup teh ayeuna geus dewasa sarta geus kudu bisa nangtukeun jalan kahirupan. Nah rek kumaha saterusna? Cingpok caritakeun ka Bapak. Kieu Bapak. Sateu acana hatur nuhun wireh parantos naros kitu. Lares abdi teh ayeuna tos dewasa sarta tos kedah tiasa nangtoskeun jalan kanggo kahirupan abdi kapayuna. Kieu Bapak pamimaksad mah. Nya ngawitan dinten enjing abdi teh bade diajar usaha ngiring sareng Bapak. Margi abdi tos ngagaduhan hiji rancana anu dianggap sae kanggo kapayuna. Tah, geus boga rancana naon hidup teh Jang? Kieu Bapak, pamimaksan mah abdi teh hoyong ngadegeun pasantren di lembur urang teh. Supados abdi tiasa ngamangpaatkeun ilmu anu parantos kacangking ku abdi. Nya ku cara kitu manawa sareng manawi sakedik-kedikeun mah aya mangpaatna kanggo balarea. Tah kitu Bapak rancana abdi teh. Kumaha pami kitu satuju? Ceuk Jang Panji tumanya ka bapana nu keur saragep ngabandungan. Satuju Jang. Samalah satuju pisan mah pamalamun hidup ngabogaan rancana anu kawas kitu. Sarta ku Bapak tang turek dibantuan keur ngawujudkeunna. Walon Sarkum harita langsung nyatujuan kana rancana anu dijieun ku anakna. Alhamdulillah. Hatur nuhun pisan atuh pami Bapak satuju mah. Nya komo we atuh satuju. Lantaran rancana hidup hade pisan. Tapi sigana moal bisa diwujudkeun ayeuna-ayeuna. Oh, da geus pasti hidup oge ku ayeuna mah nyaho kana kayaan Bapak. Tapi sanajan kitu ulah leutik hate. Hayu ti mimiti poe isuk mah urang babarengan ngamimitian deui ngajalankeun usaha. Sarta ku Bapak rek dibantu sakuat tanaga. Nya muga-muga dina waktu anu moalila rancana hidup anu hayang ngadegeun pasantren teh bisa diwujudkeun sakumaha anu dicita-citakeun. Mangga Bapak hatur nuhun pisan kana pangrojongna. Jang Panji kacidangan nuhunkeun ka bapana anu geus ngarojong kana cita-citana samalah janji rek ngabantu sakuat tanaga pikeun ngawujudkeunna. Nya sanggeus paheut kitu mah pru ngarobrol ngaler ngidul ngarancanakeun pagawean poe isuk anu rek dijalankeun. Ti harita mitra Sarkum jeung Jang Panji ngamimitian ngajalankeun usahana kana hayam jeung domba sarta dibantuan ku pagawena si Kemed jeung anu sejena.
Unggal poe dua nana terus bae udar ider kaditu kadieu, katingali namah layut pisan. Ku harita Jang Panji ngarasa bungah lantaran bisa babarengan jeung bapana nu geus cukup loba luang jeung pangalamana. Dina bidang usaha kana hayam jeung domba, anu tangtu bisa dipulungan elmuna. Kacaritakeun dina hiji poe, harita teh pasosore, Sarkum geus balik ti pasar, sedengkeun Jang Panji aya di masjid keur mamatahan ngaji ka barudak. Bareng jeung kitu ka pakarangan imah aya saurang jalma datang, Sarkum anu keur diuk dina teras puguh bae curing hak. Sampurasun, ceuk eta jalma uluk salam bari jeung seuri. Rampes, geuning juragan. Walon Sarkum bari melong kanu kakara datang anu tayalian ti Juragan Wira. Kuring haja datang aya perlu ya. Aya perlu? Oh, sok atuh diuk. Nuhun Jang Sarkum. Kalacat Juragan Wira unggah kana teras. Sorongkrong ngajak sasalaman sarta gap di tampanan. Geus kitu ge tiuk dina kursi hareupeun Sarkum. Aya naon juragan datang ka dieu? Rek mayar hutang. Sarkum gancang tumanya ka semahna lantaran hayang nyaho kana maksudna. Lain rek bayar hutang. Dacan aya duit oge. Terus lamun lain rek mayar hutang rek naon? Rek nginjem duit. Lain kitu kuring datang lain rek nginjem duit. Nya lamun rek nginjem duit rek naon atuh juragan? Sarkum tumanya deui da puguh ngarasa heran. Rek nawarkeun tanah ari maksud bah. Tada anu ditandonkeun teh geuning. Sarta susuratan aya di Jang Sarkum. Tah ayeuna mah kop wae lah beuli tanah teh ku Ujang. Lantaran geus aya kana sababaraha bulan eta tanah terus ditawarkeun oge. Tapi can kene aya nu meuli. Sedengkeun apan kuring boga hutang ka Jang Sarkum anu gedena 1 juta. Sarata dina waktu 3 bulan kudu jadi 2 juta. Tah ayeuna teu karasa waktu geus 3 bulan. Tapi kuring teh can boga duit keur bayarna. Tah daripada unggal bulan terus nambahan leuwihna, mending sok beuli we sakalian ku Ujang tanah teh. Ngarah kuring bisa mayar hutang. Ceuk Juragan Wira nepikeun pamaksudana anu boga niat rek nawarkeun tanah ka Sarkum. Lantaran ditawarkeun kanu sejen ge can aya keneh anu meuli. Oh, kitu pamaksudan juragan teh. Kitu. Soklah beuli we tanah teh ku Ujang. Sok ngagampangkeun. Ari beuli teh beuli kunaon juragan? Ya beuli atuh ku duit. Ari teu boga duitna. Wah, ulah sok kitu ari taun teh make nyebut teu boga duit. Piraku kasebut jelema beunghar teu boga duit. Ceuk Juragan Wira teu percaya kana caritaan Sarkum. Kasebut jelema beunghar soteh ku batur. Da kanyataanna mah kuring teh keur susah ieu teh. Samalah duit teh keur modal oge kurang. Terus kumaha tuh urusan hutang? Bingung kayak kieu mah kuring teh. Teuing iraha bisa bayarna. Kumaha tuh ari geus kieu Jang? Juragan Wira katingali bangun anu bingung. Da puguh manehna teh teu boga duit keur mayar hutang ka Sarkum. Sedengkeun duit anu diinjem unggal bulan kudu anakan. Kieu we juragan ayeuna mah. Urusan duit kuring anu 1 juta kajeun lah. Geus teu kudu dileuwihan. Cukup bayar pokona we hungkul ngarah teu bingung. Jeung deui kuring oge embung narima duit renten. Anu bener Jang Sarkum. Bener. Geus wae kitu cukup bayar pokona hungkul. Soal tanah jig bae tawarkeun ka batur. Muga-muga isuk atawa paget aya anu meuli. Tah ayeuna sok bayar bae pokona. Lantaran kuring butuh keur nambahan modal usaha ieu teh. Tah kitu we lah ayeuna mah. Geus teu kudu mikiran soal leuwihna kumaha lamun kitu. Nyaho gatuh lamun kitu bah. Kuring rek bayar pokona hungkul ja. Tapi moal ayeuna lantaran duit can aya. Sabalah rek nyiar heula.
Terus rek iraha tuh mayarna. Lamun bisa mah ulah lila teuing. Terus terang dina waktu ayeuna kuring teh bener-bener keur butuh. Sarkum minta kepastian waktuna ka Juragan Wira. Lantaran butuh keur nambahan modal usaha anu ayeuna kakara dijalankeun deui. Ya lamun kitu mah kuring bere waktu saminggu lah. Keur ngayakeun eta duit. Lamun geus meunang tang turik sagancangna dibayarkeun. Hog atuh ku kuring dibere waktu saminggu. Tapi mah tulah jalir. Moal Jang Sarkum. Jang. Nah, nya pamajikan Ujang teh anu ngaran Ji Sawitri manehna siluman kelong. Nya benar. Nah hari juragan teu apal kitu. Meni karek nanyakeun. Nya teu apal. Lantaran kuring mah tisanggeus nanginjem duit ti Ujang teh. Matuh didayeuh jeung barudak. Kuring buka usaha di ditu. Nya sok sanajan usaha leuleutikan, anu penting mah mayeng. Sabalah ti saprak harita kuring ditipu ku babaturan tea. Ya terus eureun kana usaha ngejem-ngejemkeun duit teh. Cendekna geus teu jadi tukang renten ku ayeuna mah. Sabalah kuring teh geus kamimitian diajar hirup bener. Ngombean laku lampa anu goreng. Nya caritana mah geus tobat kuring teh. Ceuk Juragan Wira nyaritakeun kahirupan anu anyar. Sarta ku ayeuna dirina geus ninggalkeun usaha anu baheula, sok nginjem-nginjemkeun duit atawa tukang renten. Sarta ngabogaan sifat kejem jeung telenges taya ras-rasan. Oh nya alus atuh ari kitu mah Juragan. Kuring oge milu bunga. Jang Sarkum. Balik deui kana pasoalan anu tadi. Nah bener Ujang teh kawin ka siluman. Sakumaha beja ti batur. Benar. Apan tadi geus dijawab. Cing atuh caritakeun kumaha lalakon apangna bisa kitu. Lantaran kuring macan apal kakara beja ti batur oge ukur samar-samar. Lalakon nama panjang. Sarta kuring oge geus embung nyaritakeun deui eta pasoalan. Lamun hayang nyaho mah tanyakeun we ka nulian. Da geus pasti salemur oge geus nyaho kabeh eta teh. Walon Sarkum tandas. Dirina geus teu hayang lamun kudu nyaritakeun deui lalakon anu katukang. Samalah lamun bisa mah Sarkum oge hayang bisa poho kana eta pasoalan anu matak ngariweuhkeun ka sararea. Dah kitu nya heug atuh ari kitu mah. Kuring oge moal maksa ari Jang Sarkum bung nyaritakeun mah. Tah ayeuna kuring rek amit we atuh nya. Tungguan saminggu engke kuring rek ka dieu deui. Juragan Wira harita terus amitan ka Sarkum. Nya lamun kitu mah heug ku kuring didagoan. Nya geus kitu mah Juragan Wira nangtung terus ngajak sasalaman. Sarta gap ditampanan satuluyna ngaleos indit ninggalkeun Sarkum anu keur diuk sorangan. Mitra kaum dangu. Heuleut saminggu ti harita. Juragan Wira geus datang deui sarta niat narek mayar hutang ka Sarkum anu gedena 1 juta. Harita keneh cereng atuh dibayar, susuratana ku Sarkum dibikeun deui kanu bogana. Juragan Wira ngarasa bunga sarta kacidangan nuhunkeun ka Sarkum. Lantaran hutangna lunas bari teu kudu mere leuwihna. Saterusna ngagedig lempang bari mawa hate anu gumbira. Urang singkat carita sataun geus kaliwat. Usaha Sarkum geus jalan deui sakumaha biasana dibarengan ku Jang Panji anakna. Anu beuki lila teh beuki pinter lantaran terus dipapatahan ku bapana. Dina sapopoena ku harita Sarkum bener-bener giat tina ngajalankeun usahana. Lantaran kajurung ku hayang ngawujudkeun cita-cita Jang Panji anu jadi anakna. Nya anu akhirna dina waktu 1,5 tahun lilana. Pasantren geus ngadeg sok sanajan teu pati gede. Nya puguh atuh sararea ngarasa bunga anu taya hinggana. Jang Panji kacidangan nuhunkeun ka Sarkum anu jadi bapana.
Bapak, hatur nuhun parantos ngabantos ngawujudkeun cita-cita abdi. Tah ayeuna pasantren tos ngadeg, abdi bingah anu taya hinggana. Ceuk Jang Panji tepetot-petot nganhunkeun ka bapana. Ujang syukur atuh. Sarua bapak oge ngarasa bungah. Sok kadinya gera amalkeun ilmu anu geus kacangking ku hidap. Moga-moga we cing aya guna jeung mangpaatna keur balarea. Walon Sarkum paromana bear marah mai bakat ku bunga. Duanana maralong ka wawangun pasantren anu harita teh kakararengse. Tempatna aya di sisi jalan sarta dibangun dina tanah Sarkum anu nyesa ngan sakitu-kituna. Sabot keur kitu torojol oding nyamperkeun lantaran hayang ningali pasantren anu kakararengse. Jang bang oge milu bunga. Lantaran ayeuna di lembur urang teh geus ngadeg hiji pasantren. Anu tangtu barudak bakal soson-soson dina diajar ngaji. Samalah mah moal henteu geura bakal loba barudak anu da datang ti lembur sejen. Anu hayang diajar ngaji di dieu. Ceuk oding hatena milu bunga. Lantaran Jang Panji geus hasil ngawujudkeun cita-citana. Dibantuan ku Sarkum anu jadi bapana. Sumuhun mang mugia baik kitu harepan abdi oge. Nya atuh ku ayana ieu pasantren. Si ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Amin, amin. Walon oding keur kitu pok Sarkum ngomong. Oding, syukur maneh ka dieu euy. Lantaran kuring aya picaritaeun. Ceuk Sarkum bari ngareret ka oding anu keur ngajanteng nangtung. Aya picaritaeun naon euy? Bet kawas anu penting. Tanya oding bari neuteub. Ya lamun disebutkeun penting mah henteu. Tapi lamun disebutkeun henteu tapi penting. Tah kitu anu rek dicaritakeun teh. Beuk nah sama takliur nyarita teh. Tapi sok atuh buru caritakeun. Nah naon anu rek ditepikeun ku maneh teh kum? Nya keh heula sabar atuh. Sabab kuring teh nyaritana hayang paduduaan jeung maneh oding. Lantaran kasebutna rahasia ieu teh. Walon Sarkum nyaritana daria pisan. Ngadenge caritaan kitu oding ngarasa heran. Ceuk pikirna naha naon anu rek dicaritakeun ku sobatna. Utan teh aya rahasia aja. Tapi naon euy? Oh rahasia. Anu matak ngan kudu kadenge ku maneh sorangan. Sok atuh caritakeun. Nya keh heula atuh nyaritana ulah di dieu euy. Bading oge hayu urang di imah. Sangkan urang bisa bari ngopi ngarasa hese. Nya hayu atuh. Walon oding nya tujuan kana pangajakna. Yang bapa rek ka imah heula nya aya picaritaeun ka Mang Oding. Mangga Pak. Walon Jang Panji. Nya saenggeus nyarita kitu Sarkum jeung oding terus pating laleos rek ngajugjug ka imahna. Lantaran cenah Sarkum aya picaritaeun anu penting. Teu kacatur di jalana. Urang kocapkeun bae geus anjog kanu dituju. Kalacat unggah kana teras tuluy gukek dariuk dina kursi. Keur sajongjongan duanana jarempe eueuh anu wakaca carita. Tapi teu lila ret oding ka Sarkum pok harita ngomong. Aya naon euy? Cing sok buru caritakeun. Keh heula oding. Samemeh cacarita mending urang nyieun heula cai kopi. Teu kudu kum. Da kuring bageus ngopi. Adina sok gancang geura caritakeun. Nah naon anu rek ditepikeun ka kuring teh. Ceuk oding geus teu sabar hayang geura ngadenge naha naon anu rek ditepikeun ku Sarkum ka manehna. Lantaran katingalina siga anu penting. Nya heug atuh ari kitu mah. Urang langsung bae kana pokona. Sok atuh kadija. Kieu euy. Anu rek ditepikeun teh. Kumahanya oding lamun kuring boga niat hayang ngahiji deui jeung Nyi Sarah. Nah maneh teu kabeuratan? Tanya Sarkum bari neuteub ka oding. Nah make jeung kudu kabeuratan. Walon oding katingalina teu kaget ngadenge caritaan Sarkum kitu teh. Lantaran geus nyaho tina galagatna. Lamun Sarkum memang hayang ngahiji deui jeung Nyi Sarah sarta sakabehna oge geus kabaca ku oding. Nanya kitu sote lantaran katingali we. Lamun salila ieu maneh teh deukeut jeung Nyi Sarah. Samalah geus pasti maneh oge boga hate kadua leutik ka manehna.
Bener tak? Ya memang benar dina hal ieu mah. Kuring oge moal mungkir. Tapi kumaha lamun kuring hayang balik deui ka Nyi Sarah? Nah maneh rek ngelehan atawa kumaha? Terus terang oding kuring geus lila hayang balik deui ka Nyi Sarah. Sarta hayang bisa ngumpul ngariung sakulawarga jeung barudak. Kawas baheula. Tah kitu oding kahayang kuring teh. Sarkum teu asa-asa harita nembrakeun anu aya dina jero hatena. Anu memang geus lila boga maksud hayang balik deui ka popotongan. Ye Sarkum pikeun kuring bah. Lamun maneh memang bener hayang balik deui ka Nyi Sarah, sarta hayang bisa ngariung deui jeung barudak, nya teu nanaon keur kuring bah moal matak jadi soal. Sabab kuring jeung Nyi Sarah sanajan nya katinggalina deukeut, tapi da taya hubungan anu sejen, salain ti hubungan biasa we jeung tatangga. Tak kitu Sarkum. Jadi lamun maneh hayang balik deui ka popotongan, nya tinggal tepungan we ka imana sarta tepikeun pamaksudan ka jenisna. Ku cara kitu muga-muga we Nyi Sarah daek narima deui ka maneh jadi salakina. Ceuk oding nyarita nandaria pisan, nitah ka Sarkum sangka nepungan Nyi Sarah. Nya lamun kitu mah heug atuh. Isuk deui marek ditepungan. Naon make jeung kudu nungguan isuk? Ceuk kuring mah mending kene ayeuna atawa engke sore. Sangkan maneh menang jawaban ditarima jeung teuna. Tak kitu ceuk kuring mah. Wah, pan ayeuna mah nu ngadongeng ge geus capeun. Mitra. Cageula ieu carita urang tunda heula. Kumaha atuh Mitra? Lajenganana ieu caritanya ditarima deui atanapi moal Sarkum teh. Insyaallah Mitra, kin urang lajengkeun deui dina bagian anu papungkasna. Hatur nuhun Mitra, wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.